Mau hukuman gitu aing teh dira. Manehna atuh manehna nu supir aing mawa. Wah. Gimana? Aing rek nyokot muatan heula, rek mawa nu wisata ti Tasik ka Jogja. Atuh ngilu aing. Hi, ulah pan aing jeung Mang Jack nekna. Bukan ngilu. Wah. Bebeja heula atuh jika Mang Jack. Wah. Tuh belah ditu. Naon deui atuh? Ngilu aing. Tok teuing kamu aing ngilu. Ah, Aing. Ngilu aing. Padaya. Tok teuing. Kamu aing ngilu wa. Wah, ngilu wa. Sok kagokan betul rek usaha teh atuh. Tingali ieu. Ngilu aing. Kancil, ku aing dibere duit we pa dieu mereka aya mau muatan lagi 20. Ya. Moal mahi ket.